Eta mah kedah seueur margi di kumbang unggal poe di poe tara. Salakina datang ge ogo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang, aya naon geulis? Seminggu lo kita berpisah. Kenapa? Itu terlama bagi mama. Kunaon? Hono ida enduli empap. Naon? Hono ida enduli. Nan Aisyah, sono kacida rindu sekali. Apakah kau tidak berdusta, Rika? Tidak, Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku, Rika? Encing encat enrok engka. Naon? Encing encat enrok engka. No Aisyah, kancing geus copot anrok geus muka. Naudzu. Aya awe nu kitu aya. Bageurna keur loba duit doang aya. Merdekakeun salaki di imah insya. Ibu hayang ka surga.